Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anaral wujuda bi maulidi sayyidi waladi Adnan. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul mannan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul anam. Wa misbahuz zulam. Wa rasulul malikil allam. Wa ala alihi wa ashabihil kiram. Wa sallama tasliman kasira ila yaumil ijtiham. Amma ba'du. Wa qad qala Allah ta'ala fi muhkamil ahkam. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza kana yaumul qiyamati imaman nabiyyina wa khatibuhum wa sahiba syafa'atihim ghairu fakhrin. Wa qala Syekh Junaidil Baghdadi quddisasirruh, man hadara maulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa 'azzama qadrahu faqad faza bil iman. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Dipayun urang sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salamna mugia tetap dilimpahkan, dicurahkan kapaduka alam jungjungan urang anu mulia, nyatana habibana wa nabiyyana al-karim sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekhilap kanggo kulawargina anu marulia, kapara sahabat anu saratia, tur urang sadaya umatna anu micinta kana ajaranana, turut tomot kana aturanana. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan syafa'atul uzma jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu pangpayuna dipika hormat, kersana muratibul waktu penata acara, anu pamudah-mudah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa segenap panitia penyelenggara peringatan Maulid Rasul nu mana dina wengi ayeuna diayakan di Masjid Jami Baitul Muttaqin, Kampung Lamaran, Desa Jatireja, Kecamatan Compreng, Kabupaten Subang, Provinsi Jawa Barat, Negara Merdeka. Semoga para panitia yang sudah berjuang, anu parantos sibuk, anu parantos ngirin berpartisipasi, semoga perjuangan anak mendapatkan ganti pahala dari Allah yang berlipat ganda. Sabab ngayakan acara kikilan pasti ngebutuhkan pengorbanan, betul? Ayak nungorbankan harta bandakna, ayak nungorbankan tanagakna, ayak nungorbankan pikiranana, bahkan ayak anu temikir-mikir acan. Ayak nu cicing wae ayak. Batur saribuk ieu cicing wae aya. Urang doakeun mudah-mudahan balik hadiran sing baroga pikiran. Kapayuna sing kersa mikiran ieu acara. Sabab lain acara pribadi maupun golongan, betul tidak? Ini acara umum kita semuanya umat Rasul yang mendambakan syafaatnya nanti di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan barisan para panitia mendapatkan syafaat paling depan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Sarang dayu nu dipika hormat, kersana para alimil ulama
para asatidil kiram, para kiai, para ajengan, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khususil khusus kiai setempat, ustad setempat, nu aya di ieu lembur, anu aya di ieu desa, sadayana para kiai umumna, hormatan jisim abdi. Mudah-mudahan para guru urang sadayana ku Allah di paparinan sehat wal afiah. Sing diparanjangkeun yuswa anu barokah. Sing ditambi-tambi barokah ilmuna, amin. Sing ditambi barokah milik rizkina. Sing ditambi-tambi deui kasolehanana. Sing ditambi-tambi deui istiqomahna. Sing ditambi-tambi deui putra-putrina. Tur sing ditambi-tambi deui istrina. Tenang Bu, jangan rusuh, tenang. Ibu kenaon rek amin kuat teh jadi. Ibu teh setuju? Kalau bapak setuju enggak? Kalau bapak sih setuju-setuju aja. Tapi kalau ibu mah enggak setuju, kita ambil suara terbanyak karena di sini banyakkan ibu-ibu daripada bapak-bapaknya. Betul Bu? Sami abdi ge teh setuju lebah di nya mah. Keun bae nu panderi tong wae ka diaminkeun. Nu penting guru urang sadayana ku Allah di paparinan keturunan anu saleh tur salehah. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pejabat pemerintah dari atasan sampai bawahan yang saya hormati, Bapak Kepala Desa Jatirja, Bapak Lurah. Aya Pak Lurah, aya. Sinarang Bapak anu ti Kapolsek, sareng para sadayana aparatur pejabat dari atasan sampai bawahan, dari Muspika Desa Jatirja, semuanya yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Kita doakan para pemimpin kita, semoga Allah jadikan pemimpin yang adil, amin. Pemimpin yang amanah, pemimpin yang cinta rakyatnya, pemimpin yang dicintai oleh rakyatnya. Semoga Allah jadikan desa kita khususnya, umumnya Kabupaten Subang, Kabupaten Kerawang, semua Republik Indonesia umumnya, Allah jadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, soleh pemimpinnya dan soleh yang dipimpinnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Sarang anu dipika hormat jamaah sadayana, hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, remaja putra, remaja putri, aki-aki, nini-nini, santriwan, santriwati, karyawan, karyawati, kom dari wiji-wiji, hormatan jisim abdi. Mudah-mudahan sadayana kenging rahmati Gusti Nu Maha Suci. Mugi-mugi dongkap nati bumi ka dia sejak tolah bol. Sejak tolah bol. Rek nanya heula ka ibu-ibu nu hadir. Eta jauh-jauh ti imah datang ka dia arek tolabul ilmi apa tolabul berkat? Jawab nu jujur, arek tolabul ilmi apa tolabul berkat? Nu ngajawab dua-duana eta jujur. Niatna mah arek ngaji. Nepi ka pangajian urang dibere ka daharan nya ditarima, betul tidak Bu? Pan geus mamawa wadahna ti imah. Da ibu-ibu mah teu ngaji, teu hadir, teu undangan, teu ngabesan, kempek wae anu dijinjing. Betul apa tidak? Padahal mah duit eueuhan. Kitab teu aya. Jang naon cenah eta kempek dijinjing? Nya sugan wae aya jeruk tilu asukeun. Aya papais genep jejelkeun. Betul apa tidak? Makana barokah alhamdulillah. Mudah-mudahan yang hadir sadayana ku Allah di paparinan sehat wal afiat, panjang umurna, berkah milik rizkina, lancar usahana, dijauhkan balaina, dihasilkan pamaksudanana, tur sing kabalayar hutangna. Kenceng amina. Kaciri nu kenceng amina, mual salah gede, gede sorana, gede hutangna pararitna. Sebelum kita lanjutkan acara pengajian kita pada malam hari ini, terlebih dahulu supaya saya tenang ngajinya,
supaya saya betah ngajinya, tolong panitia saya minta kipas angin. Hareud, ibu hareudang teu, Bu? Atuh komo abdi nu gogoakan. Cukup, alhamdulillah. Mun ti tadi tiis meureun Pak. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dina wengi ayeuna urang kumpul ngariung. Urang desa Jatireja khususna urang lamaran. Ngayakeun muludan penting ayeuna. Yakin tur pasti hiji lembur anu diayakeun muludan. Hiji desa diayakeun muludan peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka eta lembur bakal dibarokahkeun ku Gusti Allah. Anu ngeusian eta lembur sadayana bakal dipasian sehat. Amin. Bakal dipararanjangkeun umur. Bakal dibarokahkeun milik rezeki. Lamun ieu lembur dipake ngayakeun muludan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ieu lembur bakal ka senter ku cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena anu dirayakeun ku urang kalahiranana penting ieu teh sosok nabi yang sangat luar biasa. Manusia pilihan, rasul pinunjul, nabi anu gumati yang jauh di mata tapi dekat di hati kita. Betul apa tidak? Beliau seorang manusia tapi beliau berbeda dengan kita. Di dalam nadzaman disebutkan, Ibu, Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutun wana sukal hajari. Nabi Muhammad tejalma tapi luar biasa, ibarat batu permata, urang mah batu bata. Rasulullah mutiara, urang mah batu bata. Beda henteu, Bu? Dina rupa jeung hargana oge beda. Kalau mutiara rupana bagus, herang, mencrang, leutik ka tingalian, nyengcela mutiara. Ari urang mah batu bata, rupana ge geuneuk. Betul tidak? Ari Rasul mah mutiara, urang mah batu bata, jelas beda. Harganya pun berbeda. Kalau mutiara biarpun kecil puluhan juta harganya, tapi batu bata aya hargaan eueuh. Ada harganya tidak? Ada. Ngan kudu loba. Betul. Kalau batu batanya satu tidak berharga. Tebeda ibu balik hadir manggian batu bata di jalan sapotong di pulung moal. Kenapa? Karena tidak berharga, dijual moal laku, dipakai nyen imah moal jadi. Betul tidak, Bu? Tapi walaupun batu bata kalau jumlahnya banyak, semobil, dua mobil, tilu mobil, empat mobil, batu bata bernilai mahal. Mangkana urang mah tibang batu bata mun hayang aya harga di hadapan Allah, kudu daek dihijikeun, kudu daek ngariung di majlis. Sorangan wae di imah nonton TV, sorangan wae tidak berharga di hadapan Allah. Betul apa tidak? Makana penting ieu urang dieu keur aya harga di hadapan Allah. Sebab urang ngariung dina tempat anu mulia. Dina raraga ngarayakeun Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi anu maha mulia. Diperingati ku urang umatna ngarepkeun naon? Keur ngarepkeun syafaatul uzma jaga di yaumil qiyamah.
Sabab urang mah meureun hayang menang syafaat, hayang selamat asup ka surga teh ladang tina salat asana jajauheun. Betul tidak, Bu? Kunaon sababna? Sabab urang mah lain ahli salat. Urang mah lain ahli ibadah. Lain ahli sedekah. Lain ahli puasa. Cuman ngaranna doang ahli sunnah wal jamaah. Si nama ahli salah wal gagabah. Salat tebeki. Betul. Ngaji api-api. Sodako pelit. Eueuh arahkeun urang mah di alam dunia. Betul apa tidak? Susuganan urang menang syafaat di yaumil qiyamah ti Kangjeng Rasul. Ku ayana urang hadir dina acara muludan. Ieu harapan urang. Jaga di yaumil qiyamah urang hayang ditulungan ku Kangjeng Nabi. Bu. Ibu. Kang Banser punten bangkuna pangkaharepan seutik. Tukang teuing. Nah. Op. Non. Mejana atuh kadieukeun. Punten nya nitah. Punten miwarang nya, Mang. Pios. Ikhlas. Makasih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari apa, Ibu-ibu? Hari apa? 12 jatuh pada hari Nabi Muhammad dilahirkannya. 571 Masehi di kota Mekah. Pada tahun pil itu bahasa Arab, kalau tahu cek urang nama tahun gad. Rasulullah dilahirkan tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Harinya hari Senin di waktu subuh. Ketika Mekah masih gelap gulita, Rasulullah dilahirkan oleh ibunda Siti Aminah dengan bantuan dua bidan yang diturunkan dari surga. Siapa bidan yang membantu proses kelahiran Rasul? Dialah Siti Asyah dan Siti Maryam. Para jina oge di surga. Yang membantu proses kelahiran Rasul adalah Siti Asyah dan Siti Maryam. Masya Allah, luar. Ketika Rasul dilahirkan, suasana kota Mekah masih gelap gulita, Bu. Poek dapetin kene. Ketika Rasul keluar, Masya Allah, eta kota Mekah anu poek ngadadak jadi cak. Minal zulumati ilan nur, dipoek jadi cak. Orang Mekah nuker sare hararudang kabeh. Cek orang Mekah kiamat jadi. Kenapa? Karena matahari belum waktunya keluar, sudah nongol duluan. Disangka eta cahaya panon po. Padahal eta cahaya keluar tina pembentena Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Luar biasa Nabi urang, Bu. Kota Mekah nu poek ngadadak jadi caang, berhala-berhala, sesembahan orang Yahudi pada mati semuanya, kabeh hancur. Karena apa? Karena kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi itu berbeda dengan kita. Walaupun beliau sama-sama manusia, tapi beliau berbeda. Mana perbedaan Nabi? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan teu aya getih sakecelak-kecelak acan. Jeung deui Rasul mah ketika dilahirkan lamun orang-orang mah oa-oaan. Tapi Nabi Muhammad tidak seperti itu. Begitu beliau dilahirkan, langsung calik yang hareup ka kiblat, sirana tanggah ka langit sambil membaca Allahu Akbar Kabira. Walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah. Ibu-ibu cari cing wae. Besing salahan Bu Haji nembalanana. Arek nembalan Allah besi salah, arek solu ali besi salah, untungna ngablengep. Betul, Bu? Aya teu orok di urang begitu lahir membaca takbir? Teu aya. Aya teu di urang orok begitu kaluar tadina poek jadi caang?
teu aya. Beda di Karawang mah aya jelema ngalahirkeun. Jam 2 peuting proses lahiranana. Di balik eta mah ari Rasulullah mati tadina poek jadi caang, eta mah tadina caang jadi poek. Jam 2 peuting eta paraji diteangkeun Bu, da baheula mah make paraji. Di dieu aya keneh paraji. Aya keneh. Tapi sekarang kan proses lahiran harus beserta bidan. Betul apa tidak? Kalau dulu tidak ada yang namanya bidan. Allah baheula mah make paraji doang. Jam 2 peuting paraji diteangkeun make patroma. Betul tidak? Barang diteangkeun proses lahiran mulai. Paraji mulai proses operasi. Salakina anu rek ngalahirkeun niupat embun-embunan. Betul tidak, Bu? Begitu eta hulu orok nongtot. Pas listrik pareum. Eta mah nu tadina caang jadi po. Iyo paraji sibuk. Begitu pareum listrik, paraji sibuk neangan hulu orok. Barang kerampar rimpi neangan hulu orok si horeng cekek nyalah calah nyekek eta paraji. Sampai ngagoak eta cek paraji kunaon ieu gara-gara paleum listrik ieu hulu orok ngaleutikan. Barang sadar-sadar ieu salakina nu rek ngalahirkeun teh gogoakan. Paraji eta mah lain hulu orok. Lesotkeun geli. Si orang eta mah hulu kobra. Uyuhan sia teu macok bidan. Uyuhan teu macok paraji. Beda Rasulullah dengan kita, betul apa tidak, Bu? Bahkan Rasulullah itu perbedaannya sangat signifikan dengan kita. Rasulullah itu dikenal oleh umatnya, dikenal oleh manusia sebelum beliau dilahirkan. Beda jeung urang-urang mah dikenal ku batur lamun geus aya di dunia. Betul tidak, Bu? Rasul mah namanya sudah tertera, namanya sudah disediakan Allah, meskipun rasulnya belum ada, tapi namanya sudah terkenal sebelum dilahirkan. Hebat tidak, Bu? Hebatnya nabi urang, Bu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ke alam dunia ku Allah pikeun nyampurnakeun akhlak. Akhlak siapa? Akhlak urang umatna anu beki dieu, akhlak urang semakin rusak. Nu beki ayeuna akhlak urang semakin hancur. Betul apa tidak, Ibu-ibu? Beki dieu akhlak urang beki garoreng. Ngaji mah ngaji, hadir mah hadir ka mamana nepi, tapi angger akhlak urang garoreng sehingga banyak terjadi di masyarakat loba anak anu doraka ka endong bapak, loba pamajikan anu doraka ka salak, loba salaki nu sok ngabohong ka pamajik, loba tatangga nu teu hade jeung tatang, loba murid doraka kanu jadi gur. Betul apa tidak? Ini terjadi di masyarakat kita. Makanya diadakanlah Maulid Rasul. Supaya naon? Supaya orang bisa mengikuti menteladani akhlak Rasulullah yang begitu mul. Kanjeng Nabi mah akhlakul karimah, akhlaknya mulia, dicontohkan orang. Akhlak Rasul tidak ada yang jelek, semuanya bagus. Seperti apa akhlak Rasulullah? Anu kudu dicontohkan ku orang sadayana. Mangkana orang sebagai umatna kudu mengenal lebih dekat siapa Nabi kita. Betul tidak, Ibu-ibu? Jika kumaha sifat Rasulullah sudah diabadikan dalam kitab Al-Barjanji, dalam kitab Rawi, dalam kitab karangan Syekh Ja'far Shadiq, dina kitab Rawi, dina kitab Al-Barjanji. Cuman sayang ibu-ibu jararang maraca teh kitabna. Sok maca tara, Bu. Atau cek abi ge tara. Sakalian daek maca ge teu ngarti eusina, betul apa tidak? Emang seperti apa sifat Rasul? Makanya yuk kita kenalan dulu sama Nabi kita yuk. Bu, kita kenalan dulu yuk. Karena ada kata peribahasa, tak kenal makanya tak, tak sayang makanya tak. Pala linter hari kana nyanyi mah.
kan nini-nini ngilu calangap bari jeung teu ngarti oge cacalangapan we doang. Ayo kita buka kitabnya, seperti apa Rasulullah SAW, sifat yang sangat mulia yang harus kita contoh, yang harus kita teladani setiap hari. Kita sama-sama buka kitabnya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallu alaihi. Kunaon nembalanna Allah atuh? Sakalieun nembalan salah eteh mah. Balik deui ah ka aci nembalanna. Lamun maca rawi nembalanna sallu. Lamun Quran anu diaos kakarek nembalanna Allah, kudu aya setelanana atuh. Sok ayeuna mah maca rawi nembalanna naon kumaha Bu? Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidal haya'i wa tawadu'. Yaksipuna lahu warka'u sawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru bi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Gak sakitu behulanan eta ge tanah huru angges ngaji jeng ibu-ibu atau kudu loba-loba, tekudu panjang-panjang datara di arapalkeun ieu. Betul tidak? Biasana ibu mah barlen ari bubar terus kelalen. Betul? Sok mempeting-peting ayeuna ibu ngaji bisa metik hasil ngalabuahna ladang muludan sing aya tapakna. Ulah sampai aya kata peribahasa, diurutan mah diurutan tapi na cangkel-cangkel keneh, muludan mah muludan tapi na bandel-bandel keneh. Nu kedul anggar ked, nu koret anggar kor, nu judes anggar jud, nu galak kasalaki anggar. Nah sing aya perubahan tas muludan. Siap ibu-ibu? Kita buka sifat Rasulullah yang pertama adalah syadidal haya. Naon cenah syadidal haya teh? Gede ka era. Kanjeng Nabi mah banget punya rasa malu, gede ka isina, gede ka erana ka Gusti Allah. Kajeng teuing Rasul geus boga jaminan surga tapi ibadahna can pernah tinggalen. Kajeng teuing geus boga jaminan surga, salatna tidak pernah telat. Ngaji na rajin, puasa na rajin, zikir na rajin, sholat tipeting rajin, bahkan cerik na tiap waktu air matanya mengalir bagaikan kali. Tuur na lalecet maka tingkul loba-loba na sujud ka Allah. Sakitu teges boga jaminan surga, ibadah na teureun-eur. Beda jeung urang-urang mah teu baroga KR. Can boga jaminan surga, urang mah sholat na ge kararet. Betul apa tidak? Sholatna ge geus mucuk waktuna, sholat lohor jam 2, hayo ngaraku. Sholat asar jam 5. Maghrib nungguan poek ngampikeun ulah hayam be diampi-ampikeun. Sholat isya nungguan iklan. Lain nungguan azan, nungguan iklan. Sholat subuh kaberang. Majar maneh peperieun cenah urang maghrib kapoekan wae hayam, cenah urang subuh mah kacaangan. Ayana gitu. Sakitu teh urang macan boga jaminan surga, belum tentu masuk surga, ibadahna sadaek-daek. Beda jeung Rasulullah. Rasulullah mah banget punya rasa malu, ibadahnya setiap waktu tidak pernah telat. Mangkana urang kudu bisa menteladani akhlak Rasul, tempelkan rasa malu kita ka Gusti Allah. Sabab urang dihirupkeun ku Allah, diusik marikeun ku Gusti, dimilik rizkian ku Gusti. Mangkana urang kudu mulang tarima ka Gusti Allah. Dengan cara apa? Tanamkan rasa malu kita kepada. Dengan cara apa ustadzah? Hudang tipeting sholat tahajud. Kangjeng Nabi ge tahajudnya setiap malam. Maka urang ge kudu daek sholat tahajud. Ibu osok tahajud tara Bu? Sok jawab sing jujur, osok tahajud tara? Ari hudang tipeting osok? Naon doang? Taski ih cebok heula hees deui hees deui jarorok geuningan urang lamaran mah. Coba atuh urang kacai udang terus salat 2 rakaat
Tekudu loba-loba arican beki mah, nu penting istiqomah. Betul tidak? Salat tahajud dua rakaat di penting, usali sunatan tahajud di rakaataini lillahi ta'ala. Allah niat na hati abis salat tahajud dua rakaat karena Allah ta'ala. Naon Bu Haji babaca anana? Kalau kita bisa rakaat pertama tas pateha baca surat al-lail. Arapal ibu surat al-lail? Apal tak? Nah iya ya nu nyaho ngaran teh nyaho rupa iya nu kieu. Nanya tanya surat al-lail. Walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal inna sa'yakum fa amma man ata. Nu nembalan-nembalan nu ngabelengep-ngabelengep lobaan anu ngabelengep lah daripada nu nembalan anak pinteran kene AA Banser di tukang nembalan wae. Masya Allah ibu mah cara ricing weh. Bisa ibu surat al-lail bisa teh? Katalar teh? Rokat kahiji lamun apal surat al-lail, rokat kedua lamun apal surat al-insyirah. Nyaraho al-insyirah tak tagus untuk diwae cenah. Alam nasyrah tah eta alin sirah teh nyaho ngaran teh nyaho rupa nu kitu mah wa wada'na allazi aqada lamun ap kumaha lamun teu apal Bu Haji lamun teu apal surat al-lail atawa alin sirah anu biasa dibaca ku ibu we langgana sok naon ibu langganan anak. Oh geus eta we kulhu. Rakaat ka hiji kulhu, rakaat ka dua ge. Meunang teu Bu Haji urang maca kulhu kabeh? Boleh. Nya kumaha atuh da urang mah apalna ge kulhu, pernah maca kulya nya teu anggeus-anggeus wala ana, wala antum, wala ana, wala antum. Da ayatna sararua. Geus we geus apal lah geus jelas luar kepala kulhu. Da eta mah salangganan, betul tidak Bu? Kabeh ge arapalan kuluhu mah nini-nini ge apalan. Cuman nini-nini jaman baheula mah maca kuluhuna rada aneh. Kumaha anehna? Lam jalid wa lam julad. Da maklum apal cangkem teh, Bu, teh nyaho huruf. Betul apa tidak? Tapi kolot baheula mah diijabah wae doana. Da jan bismillahirrahmanirrahim ge. Manjur. Betul. Ari urang mah nyaho geus nyaho huruf tidak boleh seperti itu. Ya maka nini-nini harese tidak ngedang dananana ges nini-nini mah dibenerkan gak gitu deh gitu deh. Betul apa tidak? Maca pateha ge ancur manena mah pateha ancur ku manena pateha ancur ku nini-nini ayo non yuk tenang ada gangguan teknis. Iklan dulu. Lanjut. Beres sholat ngadoa minta ke Allah. Osok minta ibu-ibu. Minta naon. Duit. Ya Allah duit. Ya abdi teh butuh duit budak balat takutan rawai salaki bengek ya Allah. Makan yang emok 8 bulan deh can lunas ya Allah. Motor mio 10 bulan deh gusti. Makan yang listrik ke 10 bulan can disetoran ya Allah. Duit teh boga isukan giliran setor ya Allah. Minta duit ya Allah. Eta unggal-unggal waktu eta ka Allah minta duit menang apa henteu? Ibu ngadoa minta wae duit ka Allah kenging apa henteu? Kenging. Teu beunang kusaha. Bebas silakan ibu minta sama Allah. Arek urusan dunia, arek urusan akhirat, silakan minta sama Allah. Betul apa tidak? Ibu jangan malu minta sama Allah. Ulah bosan minta sama Allah. Karena Allah tidak pernah bosan dipinta sama kita. Betul apa tidak? Gusti Allah mau bosan dipinta ku urang. Anu sok bosan minta mah urang. Ari urang mah bosenan. Dua tilu kali minta ke Allah tadi ijabah bosan. Betul apa tidak? Hayo pinta sama Allah. Urusan dunia, urusan akhirat. Cuman saya sarankan kalau sholatnya hanya dua rakaat
mintanya jangan banyak bang. Bu, ibu, lihatnya ke sini, ngajinya yang khusyuk. Biarin A'a Bansar membagikan sesuatu, ibunya duduk aja. Siap ibu-ibu? Jadi nuka hiji, tempelkan rasa malu kita kepada Allah dengan cara bangun malam sholat ta'ad insya. Nuka dua, tanamkan rasa malu kita kepada Allah dengan cara tutup aurat buat ibu-ibu. Karena kebanyakan zaman sekarang ibu-ibu waktu hadir doang rapi maraket tiung. Ari bari ka ima can nepi ka ima tiung dijalankeun geus dina tak-tak. Aya nu kitu di dieu. Kunaon teu betah make tiung? Araratel Bu Haji hareud. Emangnya make tiung mah hareudang bari jeung aratel, lamun teu biasa. Kalau kita biasakan insyaallah ibu akan betah. Sok pakai tiung sing rapi. Kunaon sababna awewe kudu nutupan aurat? Karena ketika Rasulullah Isra Mi'raj, dalam perjalanan Isra Rasulullah diperlihatkan oleh Allah kejadian-kejadian yang sangat luar biasa. Di antaranya Rasulullah ditinggalkan ku Allah aya rombongan awewe nu rambutna digantung dina palapah korma. Leungeun jeung sukuna ditalian, awakna dibelit ku oray. Na'udzubillahi min. Ketika Rasulullah bertanya, "Man haula ya Jibril?" Siapa itu Jibril wanita? Urang mana eta Jibril? Kunaon sampai disiksa begitu rupa? Maka Jibril ngajawab, "Ya Rasulullah, eta awewe anu digantung rambutna dina palapah korma bari jeung dibelit ku oray teh umat anjeun urang lamaran." Lain ngomoraeun. Cuma disebut ku batur mun cenah maneh mah awet ngora, euy. Kajen ada ngomongan daripada kokoloten. Betul apa tidak ibu-ibu? Ayo tutup aurat kita, kudu boga ka isin, kudu boga ka era. Ari ngaji halaladir rapih mareke tiung, ari diimah bebulucun, eta ngaranna teu boga ka er. Jalan-jalan ka Cikapundung, balikna ka ranca eke. Mohon hadir marake tiung maneka warung ka tembang teboga ka era. Mending bodas mah awak meni hideung jabaning geuneuk eta hapur meni parat tapi ka bujur digaroan meni ngebuli boro-boro nafsu RT neuleuna ge hayang najong cek RT. Coba tuh sing kaduka isin ulah nurutan artis, artis mah make lekbong, make celana pondok ke bara rodas awakna herang. Betul. Aya nu gelemek-gelemek teh manehna mah tato. Beda jeung urang dieu. Make baju pondok teu boga ka era. Bener cek Rasul, jaga di yaumil qiyamah perempuan akan sedikit rasa malunya dibanding laki-laki. Bukti ayeuna. Awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana calana nu salakina racokan make calana aduh salakina make lepis pamajikan ge make calana lep parawanda lolobana nongkrong di jalan jeng molna bari nembongkeun ping-pingna da make kolor akina eueuh ka era. Insyaallah da lalaki mah barogan ka era na ari awewe lalaki pake celana perempuan banyak yang pake celana panjang betul apa tidak? Laki-laki pakai kemeja, perempuan banyak yang pakai kemeja. Laki-laki pakai kaos, perempuan banyak yang pakai kaos. Tapi coba lihat laki-laki, tidak ada yang berani memakai daster. Betul tidak ibu-ibu? Berarti awewe mah saeutik ka era dibanding lalak. Lamun lain keur Agustusan mah bapak-bapak make daster main bola. Aya di dieu aya. Eta mah keur lalagaan. Masya Allah. Mata kita sebagai perempuan tanamkan rasa malu kita kepada Allah dengan cara kedua tutup aor. Pagi-pagi olahraga ubrek pakai celana ngetat baju ngetat tiung decekekeun kana beuheung
baju nyepet kena awak, celana nyetret, ketingali lekuk tubuh kita, meskipun panjang tetap saja aurat, mengundang syahwat itu juga sama berdosa, betul apa tidak? Isuk-isuk ubrog-ubrogan pakai celana ngetat, baju ngetat, tiu ngetat, tuh ke erona disindir ku kosida, jilbab na dibengket, baju na kos lepet, celana merecet, dahayang katempo. Yeah, songong main teruskan wae ibu-ibu mah. Banser kuat DM di tukang hancur. Sing boga kaisin atuh Bu, pakai baju teh ya, kudu nu mantes, nu mararatut. Ieu mah ka warung, ka mana, ka undangan, jalan-jalan pakai lezing warna emping. Teu ngukur ka kujur nya, hobi teh sagede kedebong cau. Bujur sagede bakul uplak kiplak kuplak kiplak. Atuh boro-boro RT ustad genelek-nelek. Hanya berarti ustadnya normal meureun. Betul apa tidak, Bu? Isuk-isuk lelumpatan olahraga digirang lama hayang sehat. Aduh, kolot-kolot. Ajojing ala. Tuh, pala lintar ya kena nyanyi mah. Aneh. Kalau ibu pengen sehat gak usah lah ubreg-ubregan isuk-isuk lelumpatan. Tekuduk kiki Tuhan. Hayang sehat mah cukup pagi-pagi sholat duha 2 rakaat. Cek ulama eta sholat duha adalah olahraga terhebat. Sok jalankan sholat duha isuk-isuk. Usoli sunata duha rakaataini lillahi ta'ala. Allah angkatkan lengan niat nahate. Niat abis sholat duha 2 rakaat karena Allah ta'ala. Ngangkat lengan 50 ribu urat syaraf yang berjalan. Ruku Allahu Akbar 50 ribu urat syaraf yang berjalan. I'tidal 50 ribu urat syaraf yang berjalan. Anda sholat setiap gerakan 50 ribu urat syaraf yang berjalan. Jalma tukang sholat duha bakal dicagerkan awakna. Tercukup ku amin kuduku sholat duha. Jalma tukang duha mual kata rajang penyakit stroke, mual kata rajang penyakit jantung, mual kata rajang penyakit lambung, mual terkena asam urat dan urat asam, mual kata rajang kencing manis, komo kencing pahit mah. Pokoknya nu rajin sholat duha calalag, cuma isuk-isuk lelumpatan ke hareupeun masjid jam 5 kene geus olahraga nyaho pak ustad karek keluar ti masjid nyekel tasbih subhanallah subhanallah cek ustad. Datang si Ece liwat, woi, make celana ngetat, kaos ngetat. Ustad bingung arek benta aing doraka. Teu benta beusi ngembrag. Tungtung nama eta ustad perembeun. Rek teu ditanya beusi pajara judes cek ustad, "Ce, rek ka mana bari malius?" Cek si Ece, "Eh, Pak Ustad abdi hoyong olahraga, hoyong sehat jajantung." Ustad guguru tuh jantung sia sehat jantung aing muran. Makanya ibu-ibu pakai baju yang bener, yang panjang, yang lebar, betul apa tidak Bu? Jangan yang mengundang syahwat. Jilbab zaman sekarang itu sudah biasa. Aya nama nurwagruwig aneh. Beroning ibu-ibu majelis taklim, aya nama sinden odong-odongnya marake tiung. Betul apa tidak Bu? Manya urang kudu elekusin dan odong-odong. Coba dong pakai kerudung yang rapi, tutup aurat, tanamkan rasa malu kita kepada Allah. Satu, dengan cara bangun malam sholat tahajud. Anu kedua, tutup aurat. Yang ketiga, laksanakan sholat duha. Siap ibu-ibu? Insya. Nuka opat naon, tanamkan rasa malu kita kepada Allah dengan cara datang ke majelis taklim, ulangan syukur hadir muludan, hadir rajaban, kompak ke mana nepi, jauh di jug-jug anggang miteang, tapi ngaji harapan mata tempo namah terdekat mararangka. Betul apa tidak? Ayah di dia ibu-ibu nutara darekan ngaji ayah arikar hadir umum model kiamah semuanya ada, tukang ulin ayah, tukang nyooh HP ayah, tukang emok aya, tukang memotoran aya, ari keur kieu mah hadir keur kieu mah nyasugan wae tas hadiran meunang hidayah. Beres muludan ka dituna daekeun ngaji, betul apa tidak?
Dan ngaji mah suatu keharusan. Diharuskan, dikudukkan, fardunya fardu ain. Thalabul ilmi faridhatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Neangan ilmu eta fardu pikeun muslim awewe, muslim lalaki dipardukeun thalabul il. Supaya naon? Supaya urang boga ilmu pikeun bekal ibadah ka Gusti. Da urang diciptakan ka dunia lain keur ulin. Urang diciptakan ku Allah ka dunia bukan untuk bertamasya, melainkan kita diciptakan ku Allah untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati didamel jin jeung manusa angin pikeun ibadah ka Gusti. Urang teh dititah salat, dititah puasa, dititah ngaji, dititah maca Quran, dititah sedekah, dititah zakat, eta kabeh ngaranna ibadah. Sakur-sakur ngaran ibadah kudu dibarengan ku ilmu. Lamun ibadah teu pake ilmu cek ulama, pakullu man bi ghairi ilmin ya malu. Amaluhu mardudatun latuk balu. Sing saja mangamal teu jeung ilmuna niscaya amalna teh teu ditarima. Lamun urang salat teu make ilmu maka salat urang moal ditampi, betul apa tidak? Da salat teu make ilmu mah ngaranna sosolatan bobodoan lalagaan. Salat mah salat awakna diimah tapi hatena mangkat ka ondangan, betul apa tidak? Salat mah salat awakna diimah tapi hatena mangkat balanja. Bahkan ayak nuker sholat hatena mikiran hut, bahkan rokaat oge soka poho, betul apa tidak? Berarti eta sholat tadi barengan ku ilmu, mangkana gerah teangan ilmu ker bekal ibadah urang ka Gusti Allah. Di mana ayana ilmu? Ayana di majlis ta, dinten naon pangaosanana di dieu? Aya pangaosan? Sabara kali saminggu? Berapa kali bu? Sekali? Kurma seminggu sekali tara datang deui. Dinten naon ngaosna abdi naros? Loba teh nu ngaosna? Seueur teh nu ngaosna? Seueur usajah sendalna ge kaluar-luar. Ya iyalah sendalnya mah di luar. Barang dielik mah ka jero ngajina ngaji sireum, ngabaris di sisi baripe. Dapat serta ngaji mah lolobana nini-nini nu ngora mah teu bekieun. Betul apa tidak? Nu ngora mah digerok-geroge teh deukeun ngadenge, riweuh jeung riweuh wae, sibuk jeung sibuk wae, betul apa tidak? Nu ngawawaran ngaji tisuk meletu. Di jam 6 can mandi-mandi acan geus ngawawaran. Betul? Aya di dieu nu sok ngawawaran ngaji aya. Di abdi mah ngaranna sinden musola. Pagaweanna ngawawaran ngaji isuk kene padahal salakina can dikopian, anakna can dipandian, manehna ge can mandi-mandi acan. Mangkat ka majelis taklim ngengerek rawi. Buku shalawatan kuat sabebegedan eta loba pisan. Nepi ka majelis taklim yang ngunjar nya hareup ngetan. Sorangan wae manehna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awon nembalan da sorangan wae. Ngong salawatan Allahumma salli wa sallim wa barik alih salu alih nembalan sorangan wae. Mangga sakali deui jamaah ibu-ibu diantos ka sumpingan anak di wali wetan, di pari kulon, di pari kidul, di pari kaler. Mangga diantos semimin, ceija, ceito, ceodah, ceonah. Mangga diantos jadi musola karek ayam sorangan kabe di absen sebutan. Ngong salawatan bari jeung teu ngeunaheun oge. Ibu-ibu sekalian, hari ini janganlah kita lupakan sebab itu. Cek ceito, eta ceito eta nu ngawaran. Aya ceito di dia, atuh eta nu ngawaran ngaji ceito. Aya de si odah imana hareupeun musola. Si odah imana hareupeun majelis taklim ngantara mangkat si odah mah. Begitu ngadenge eta wawaran ngaji, ceito keur wawaran, ce odah nembalan di imah. Urang ge nyaho poe ieu pangajian. Cek si odah. Mangga. Tatapina urang moal mangkat pisan.
ku sabab di imah loba pagawean jeung deui rek caeran. Si Oda rek emok moal salah diajakan ke Ceona. Si Oda, Oda rek ngaji moal Oda. Eta cek si Oda, hare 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 njung teula nah ke aing usul urang rek nyang kere tas nyeseh lainan nyusul kala nyang kere hare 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 urang arek sare kadengean ku si Ito anu tadi ngadengean ka mik teh ya. Da deket imana pahare-pahare pa jeung majelis taklim ditebalan ku Cek Ito. Cek Cek Ito kieu segwae mun anjeun rek sare engke oge jadi bangke. Awas ya wadah pura-pura tengah denge lila-lila bakal jadi bang bangkana ulah sok harehar siap ke majelis taklim siap ibu-ibu ulah loba teuing alesan arek ngaji mah kudu sigap mun geus aya wawaran ngaji ulah waka dicekel seseueun mah kumbaheun tong waka dicabak moal aya tungtungna gundag-gundag pagawean betul apa tidak. Lamun ibu teu ngaji cuman gara-gara sibuk dengan pekerjaan dunia sampai mati kesibukan tidak akan pernah hilang. Da unggal poe seseueun aya kumbaheun unggal poe balatak imah beresaneun salaki urusaneun betul apa tidak Bu? Makanya datanglah ke pengajian selupakan semua pekerjaan rumah sehari mata puean ngaji mawayahna ulah wakan nyekal pagawean. Ingat manusia diciptakan ku Allah semua dalam keadaan repot semuanya repot betul lamun urang guna-guna ka repot tapi ka paeh moal eureun-eureun tapi ka paeh moal mangkat ngaji betul apa tidak. Karena kita semua diciptakan ku Allah semua dalam keadaan repot. Dalam Quran disebutkan Bismillahirrahmanirrahim laqad khalaqnal insana fi kabad. Teman-teman manusia diciptakan ku Allah semua dalam keadaan repot. Orang kaya, orang kismin, pejabat, rakyat, nu loba anak, teu boga anak, nu boga salaki, randa, aki-aki, peot, aki-aki mah, aki-aki repot deh, aki-aki, nini-nini, ulo, nini-nini mani monyong bibirna. Gak kisah monyong cina cek nini nini kayak kisah ge peot gak oge betul tidak Bu? Ayo nak kalau ngur kene 10 tahun yang akan datang gitu gila pun panjang umurna urang ge sarua bakal peot betul apa tidak Bu? Makanya jangan bangga dengan kecantikan dunia mapana rusak semuanya juga betul semuanya repot. So kurang bahas orang kaya repot apa tidak repot mana nama duit na loba setengah karung menang dagang kamari candi beresan toko netilu can dibuka makanya ngarek balanja poe iya betul sawana lega 12 hektar makanya ngarek ditandur arek dikolektor segala macam tuh ari ngaji tuh ari sholat gara-gara beng orang miskin repot tidak komo nu miskin mah berani disuk tebuka beasa letar-letar acan niang anpa kulian kertu kadia anu dagang anu kuli anu ngozek anu tandur RCTI ada RCTI di sini ada rombongan cabut tandur Indonesia itu RCTI mangkat poek balik poek sholatna ruku doang manena mata sujud-sujud ayah tukang RCTI di dia ayah kira-kira sujudna mangkat memeh subuh balik memeh maghrib menang duit 70.000 sholat lohor tinggalin subuh ketinggalan, asar ketinggalan, maghribnya capek, isanya hees, betul apa tidak? Kapan sholatnya?
Beriun ngaji mah geus sehari. Betul, Bu. Semuanya sibuk. Hanya kumaha tuh Bu Haji, urang teu kuli mah boga duit. Waduh, galakan manehna pan diomelan mah. Dielingan galakan manehna, betul apa tidak, Bu? Makanya manusia semua diciptakan repot tuh. Atuh ulah tandur wae unggal poe da aya wayahna eureun atuh sapoe mah ngaji. Betul apa tidak? Ari bener-bener niat mah. Orang kaya sibuk, orang miskin juga. Jelema nu loba anak riweuh teu? Riweuh, anakna 12 makan yang enak geus reuneuh deui. Iya rek dipandian, rek diuapan, rek dianterkeun sakola. Teu ari ngaji, teu ari salat gara-gara loba anak. Nu teu boga anak riweuh. Hei, nu teu boga anak riweuh teu? Riweuh sorangan wae, nyusu sorangan, ngejo sorangan, sasapu sorangan, teu boga anak loba mantuan. Betul apa tidak? Yang punya suami repot tidak? Repot, komo salakina ogoan mah. Dahar hayang dihuapan, nginum hayang diinuman, hees hayang diempok-empok. Tari ngaji, tari sholat gara-gara boga salaki ogoan. Randa, riwo cari randa. Riwo, komo randa mah mamotoran, mamotoran. Neangan gacoan. Tari ngaji, tari sholat, betul apa tidak? Kukurilingan, anu emanehna mah gawena. Ayah randa di dieu aya. Sok ngaji tara. Atuh eta memotoran wae manehna mah. Lantas siapa yang tidak repot? Satu-satunya manusia yang tidak repot adalah orang gila, jelema edan. Nu edan mah teu riweuh, leumpang haler ngidul, ngulon ngetan. Cecengiran sorangan dahar sakapanggihna, hees di mana dugna. Teu wajib salat nu edan mah, teu wajib puasa, teu wajib ngaji. Mata kurang mah jelema waras. Namun ibu hayang bebas ngaji, hayang bebas sholat, mung ngaji, mung puasa, jadilah orang gila. Daek jadi nu edan. Urang mah boga akal, wajib keur urang mah sholat, ngaji, eta wajib. Makana ka ibu-ibu, hei, tanamkan rasa malu kita kepada Allah satu dengan cara bangun malam sholat tahajud. Nu kadua, poho. Nu kadua tutup. Nu katilu kudu daek sholat duha. Nu kaopat daek ngaji ke majelis. Siap, tanamkan rasa malu kepada Allah. Siap. Lanjut. Kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Sallu alaihi